Nah, kajian mah urusannya na, tanggung jawabnya na ke di akhirat. Ketika urang ngajenkeun nyana leuwih ngeunaheun, tapi ketika urang ja aing ge bangsa Indonesia, ja aki aing ge baheula berjuang, malah diseret aki aing ge. Atuh aya saeutik mah urang teh sifat kebangsaan urang dihijikeun jeung keagamaan urang, kok kieu-kieu teuing, berarti urang boga tanggung jawab terhadap negara. Ketika urang boga tanggung jawab terhadap negara, atuh kudu dideuleu saya nu rek kerjaan negara teh. Bakal kumaha ieu nagara, dibawa ka mana ieu nagara, kumaha nasib rakyat ieu. Geus jelas bensin nararaek, endog nararaek, malah kamari tukang endog dipeupeus-peupeuskeun cek cenah. Kunaon emang belu aing cenah teh, mararaek endog. Masya Allah karim. Jadi kiai pun nyanyawanan, ih datang atuh sia ka. Ye, mantap gitu. Teu perlu boga HP kos gitu mah, ya HP mah tau jang dangdutan malulu. Tolol. Ya Allah, ya Rabb. Ye Indonesia. Mantap. Urang neuleuh jelema gagah turun di mobil mewah seorang pejabat. Hate nyeri asa diturihan. Ya Allah. Hate asa diturihan. Neuleuh rakyat coba. Neuleuh nyana. Masya Allah karim. Dek lagu kubaha nyana hirup di Indonesia. Neuleuh rakyat urang. Oh, Masya Allah kan. Ai keur pembahasan di DPR sih gadunya. Tapi ditingali coba tah kasus-kasus modal kitu. Di luar kasus anu kuari keur dilaksanakeun si eta si eta si eta. Ini kumaha coba ayo duit Indonesia. Teh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. Wallahu a'lamu bimuradi oranana ana iku tetep kade wong kang musyrik kabeh apa yen tah ngarameakeun ya musyrikin ing pirang-pirang masjid Allah. Bil ifradi kalawan den ifradkeun masjid Allah wal jamilan den jamakeun masajid Allah bidukhuli wal qu'udi fi kalawan manjing masjid Allah lan dodok bihi ing dalam masjid Allah syahidin alakang nyakseni kabeh ala anfusihim ing atase pirang-pirang awake musyrikin bil kufri kalawan kufur utawi mengkono-mengkono musyrikin iku habitat sia-sia batalat tegese batal amaluhum apa pirang-pirang amale mul ulaika ya demi syartiha guna oranana syarat amal wa finnari lan ing dalam neraka hum utawi ya ulaika khaliduna iku kang langgeng kabeh. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allahu a'lamu bimuradi innama ya'muru ing pasti ngarameakeun ngabangun masjid Allah ing pirang-pirang masjid Allah sapa wong kang imankeun ya maning Allah lan ing dina kang akhir. Lan tepi yaman salat ing salat wa talan ngaweakeun yaman zakat ing zakat walam yakhsha lan ora wedi yaman ahadani suwiji illallah ing Allah fa'sa ulaika maka manawa apa mengkono-mengkono al mausufu yen ana ya ulaika minal muhtadin iku tetep saking wong kang oleh pituduh kabeh. Ayat ieu rek ngabahas tentang ngabangun masjid. Di Islam aya sarana ibadah anu khusus ialah masjid. Ngebogaan keistimewaan khusus masjid. Ketika masjid dibangun semen anu akur, bata anu akur, kesik anu akur, jeung pembangunan-pembangunan anu sejen. Bata dibangun ke masjid eta, ke kantor eta, ka klub ge eta keneh. Kesik dibangun ke masjid kesik kos kitu, ke kantor kos kitu, ka bar ge kos kitu keneh. Kitu keneh semen merekna ala lakur tapi geus jadina berbeda fungsina tur berbeda nilai-nilai. Di mana urang ngabangun bar, insyaallah engke aya timbanganana di akhir. Lu lumayan jang sanaraka-naraka. Ketika urang ngabangun gereja sarua nu tanda tanganna bakal engke kababawa ka ditu. Anu nyumbang gitu keneh. Membangun kantor gitu keneh sarua bae. Nu ngabangun masjid Masya Allah bakal dibabawa hiber engke ku masjid. Oh. Haju deui beda masjid. Teu meunang sambarangan. Urang ngomong di masjid teh beda jeung ngomong di kantor, beda jeung urang obral-obrol di desa, beda jeung urang obral-obrol di imah, beda jeung urang obral-obrol di bar, di hotel. Di masjid mah aya ketentuanana cek Kangjeng Nabi al haditsu fil masjid yaqulul hasanati kama taqulul bahima al hasyisa. Ngobrol di masjid, obrolan eta adalah ngalenyapkeun kabagusan-kabagusan urang, ludes kabagusan urang percis sakumaha embe kebo sapi ngadaharan jukut bae. Ngobrol di masjid, ngobrol di masjid, dengekeun ku jelis ya. Sia teh sok ngobrol-ngobrol di masjid. Tah. Wa hadzal hadits fil haditsil mubah. Obrolan ieu kakarak ge dina obrolan anu sakadar mubah, fama zannuka bil muharram. Kumaha lamun obral-obrol tentang nu diharamkeun. Ah. Geus tah mah lain kos di daharan ku hewan tah mah kabeuleum tah mah. Wa kadzalika al-ghida, kitu keneh nyunya nyanyi di masjid. Wuh, eta mah geus dahsyat nage, dahsyat nage. Kuari mah kapan aya nu ceramah mawa organ ka masjid. Sia anu ngondangna tolol kabehan. Masa di masjid muludan make organ. Tarante geus ge kos kitu mah. Geus ke mun aya rante. Rantena gede. Jeung nu ngondang-ngondangna rante. Nah naonan masjid baboga ketentuan. Al haditsu fil masjid yakulul hasanat kama takulul bahima al hashisha. Ulah sembarangan. Besi kekuk sabab sakitu urang di akhirat cilaka bahaya. Masya Allah. Masjid mah julukanana buyutullah, imah Allah. Beuh, lain sambarangan. Urang lamun lewat ka Tangerang aya merek dirinya kantor. Ah, inilah kantor DPR, tempat setan-setan ngindep di dieu. Eta. Eta tempat DPR. Kasurupan maksudnya. Liwat urang ka Tangerang aya Polres, polisi resort. Wah, eta mah geus teu bisa dicaritakeun. Sira geus teu bisa dicaritakeun. Lamun ente nyaho jejeroanana, aduh Masya Allah, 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 Masya Allah. Kos nu hareueuh kadeuleuna teh, kos nu hareueuh. Di jerona muringkak bulu, muringkak bulu. Ih, polisi. Satu sisi orang butuh jang penegak hukum, di sisi lain tanyakan coba ke polisi, coba tanyakan, lu bener nanya anak, lu bener nanya anak. Mantak geus jadi polisi kabeh jadi sampah masyarakat. Jelema urut polisi hampir 99,9,9,9 sampah masyarakat. Hampir kabeh, coba deh lagi. Di Garut ambualayah teh polisi. Di Garut beuh jadi sampah masyarakat. Di Bandung, di urang sarua bae. Sebab nyana keur hirupna baheula kos kitu. Nyekelan hukum tapi ternyata melecehkan hukum. Polisi. Kecuali polisi nu sok ngaji ka dieu. Henteu tah beda tah. Eh tah beda bagus tah keur ngaji mah, di luar henteu. Ya Allah, ya Rabb. Tentara ya sawa-sawa. Sawa-sawa. Ya, jadi kerusakan di jero emang kumaha gitu. Berbagai sektor di Indonesia lamun nyaho. Lamun nyaho. Insyaallah karim. Ada 4 manusia di Indonesia anu nyana korupsina nu hiji 333 triliun. 333 triliun. Hiji mal bejakeun ngaranna. 4 manusia. Nu hiji 4,3,7 triliun. 4,3 433,3 triliun. Nu hiji deui 4 keneh, kepala 4, 4 sekian. Nu hiji deui 2 2 2 teh 200 200 koma sekian triliun. 4 manusia di Indonesia kuari. Jadi lamun nu hiji 300, nu hiji 400, nu hiji 400, nu hiji 300. Cepat, cepat. Uyang aing mah boga anak buah teh. Triliun. Urang neuleuh ka handap. Set tukang beca. Ngagoes. Geus ngagoes haju dihutang mayarna. Cak tukang beca peuncit ya aing ieu. Berapa banyak tukang beca dan berapa banyak supir angkot dan berapa banyak orang yang tidak dibayar di pabrik, berapa banyak orang yang belum mempunyai lapangan kerja dan berapa banyak orang yang setelah kerja tetapi tidak stabil. Tuh hanya 4 golongan, 4 manusia, 4 manusia. Kelasnya 300 triliun, 400 triliun, 400 triliun, 200 triliun, 4 manusia di Indonesia. Masya Allah kan. Mantak borigak bulu. Mun urang nyaho tah, mun urang nyaho. Jadi kiai pun nyahoanan, ih, datang atuh sia ka. Ye, mantak Teu perlu boga HP kos kitu mah. Ja HP mah tau jang dangdutan malulu. Tolol. Ya Allah, ya Rabb. Ye Indonesia. Mantak urang neuleuh jelema gagah turun di mobil mewah seorang pejabat, hate nyeri asa diturihan. Hate asa diturihan. Neuleuh rakyat coba, neuleuh nyana, Masya Allah kari. Dek lagu kubaha nyana hirup di Indonesia. Neuleuh rakyat urang. Oh, Masya Allah kari. Ai keur pembahasan di DPR siga dunya. Tapi ditingali coba tah kasus-kasus modal kitu. Di luar kasus anu kuari keur dilaksanakeun si eta si eta si eta. Ini kumaha coba ayo duit Indonesia. Teh, iya. Nah, kajian teh mah urusannya na, tanggung jawabnya na ke di akhirat. Ketika urang ngajenkeun nyana leuwih ngeunaheun, tapi ketika urang ja aing ge bangsa Indonesia, ja aki aing ge baheula berjuang, malah diseret aki aing ge. Atuh aya saeutik mah urang teh sifat kebangsaan urang dihijikeun jeung keagamaan urang, kok kieu-kieu teuing, berarti urang boga tanggung jawab terhadap negara. Ketika urang boga tanggung jawab terhadap negara, atuh kudu dideuleu sayu nu rek kekerjaan negara teh. Bakal kumaha ieu nagara, dibawa ka mana ieu nagara, kumaha nasib rakyat ieu. Geus jelas bensin nararaek, endog nararaek, malah kamari tukang endog dipeupeus-peupeuskeun cek cenah. Kunaon emang belu aing cenah teh mararaek endog. Masya Allah karim. Aya anu naek resep. Pamajikan naek bae cenah salaki resepeun teh mah. Aya nu naek bagus, aya nu naek henteu. Aya nu teu naek-naek belu cek pamajikan. Balik sia ka ditu. Ah iya iya. Masjid ya masjid buyutullah. Ima Allah. Mantap. Cek Kangjeng Nabi man tawaddoa fi baitihi tsumma atal masjida fahuwa zairullahi ta'ala. Sajelema nu ngalawudu di imah terus datang ke masjid eta berarti endek ziarah ka Gusti Allah. Masya Allah karim. Sedangkan wahakun alal mazur ayyukrima zair, berhak bagi nu dizarahan ngamuliakeun ka nu zarah. Urang geus dipapak. Begitu urang ngalawudu di imah kemudian ka masjid deuk salat duha, Gusti Allah geus mapagkeun. Weh, Masya Allah dimuliakeun ku Gusti Allah, dibukakeun lawang hate urang. Ketika orang salat dihormat ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi, ieu masjid lain sembarang. Mantak lamun urang di Madinah ka Kuba bagusna pas Sabtu afdolna di imah ngalawuduna. Ieu Kangjeng Nabi nyaritakeun man tawaddoa fi baiti. Ngalawudu heula di hotel urang beres terus berangkat ka Kuba, dipapag ku malaikat, dihormat ku Gusti Allah. Eta teh sarua jeung umroh ganjaranana. Urang salat duha di Masjid Kuba sarua jeung umroh ganjaranana. Masya Allah. Geus teu kudu di Madinah teh mah jang jelema-jelema anu ka Mekah ka Madinah. Urang nu di imah bae pikiraneun ieu pikiran ge urang mah ieu. Geus bae di imah. Ngala wudu, beres ngala wudu berangkat ka masjid. Memeh datang aya babaturan ngajakan bisnis. Tere datang ka lawang masjid teu jadi asup ka masjidna. Gusti Allah tolol teu budak. Ieu edahan ngahormat ka ditu goblok-goblok teh. Sedengkeun kan Allah anu endek ngahormatna, Allah anu endek mere kauntunganna. Ah, sadek salat juha teu jadi mah ku aing teh dimejejeskeun sia ku aing bisnisna. Awas ya cek Gusti Allah. Lain ngahargaan ka aing heula, ngahargaan ka ditu. Tah, aja nama bisnis tinggal bisnis ditipu batur. Tuh ya man tawadda fi baiti summa atal masjid fa huwa zairullah wa hakun alal mazur ayyukrima zair. Ya Allah. Ulah-ulah soal gede masjid mah. Ngalampuan masjid bae man asraja fi masjidin siraja. Jelema anu nyieun lampu hiji bae di masjid. Lam tazalil malaikatu hamalatul arsy yastaghfiruna lahu. Teu eureun-eureun malaikat jeung malaikat hamalatul arsy terus memang mentakeun hampura tak ka jelema nu ngahurungkeun nu nyieun anu neundeunan lampu di masjid. Madam ma fi dzalikal masjid satungtung eta lampuna aya keneh di masjid para roek. Kemudian kurang ditendenan lampu cadok baheula mah belah dieu nama lampu tempel wari mah zaman listrik. Wah, ieu listrik pareup teu bebeja deui geus langsung we diganti kurang tak. Masya Allah eta malaikat malaikat hamalatul arsy terus besa tungtung lampu caang keneh mah mang mentakeun hampura bae ka jelema eta. Ih, wong masjid mah kumaha gitu. Ya Allah. Ulah-ulah eta geus di masjid mah ulah eta lah. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhrajul gumama minal masjid muhurul huril ain. Aya plastik ta plastik leutik di jero masjid kurang dicokot. Wah, ieu sampah ieu. Lah sapira urut es bongbon doang. Terus kurang di sampah diasupkeun ka kantong urang atau diasupkeun ka tempat sampah. Eta teh horenganan mas kawin bidadari. Ya Allah, ya Rabbi geus. Pokona mah masjid mah hayang boga bidadari, tah nyapuan masjid. Ya Allah ya Rabbi. Lamun di dinya aya tai kotokan, urang ya cempal dibiceun, terus dipel. Oh, tambah geulis jasad mah tuh. Bidadarina beda tah mah. Lamun kan dengan seukur sampah leutik bae mah bidadarina nu kelas biasa tah mah. Kelas kampung bidadarina. Ayo mah bidadarina puara ieu mah lamun datang ka urang nyapuan ngepel di masjid. Aduh, asal ulah yang dibayar. Dibayar deui. Batal. Ini mah ikhlas lillahi ta'ala. Muhurul huril ain eta adalah mas kawin bidadari. Untuk lamun aya jelema nangtung ceng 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 tah sampah tah piceun tah. Rugi eta nu nita tolol. Lain nyana nu kawin jeung bidadari enan itu. Goblok kudu nama sia nek naon ieu? Nek sasapu. Awas aing kabeh. Aing pokona mah geus ulah aya sararian. Kuduna kan kitu kuduna ieu mah ceng sapuan ceng itu mere bidadari tolol teh budak. Ya Allah, ya urang ngaleuweut teh dempok ka jerona teh kos kitu eta. Aduh. Aduh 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 aduh. Atau babagi sia nyapuan ti dieu ka dieu, ti dieu ka dieu aing. Ayo engke bidadarina hiji kurang bagi dua. Emang nah cek cenah bidadari kos si mbak dikontrakan, kos eueuh deui bae. Henteu tetep bae dibagi ku Gusti Allah. Aduh. Nah ieu kunaon ieu saking mulia-muliana masjid. Ngomong teu meunang sambarangan di masjid. Dipakena jang ibadah ka Gusti Allah. Ngalampuan masjid dipangmentakeun hampura ku malaikat. Masya Allah, ngabersihan masjid eta adalah mas kawin bidadari. Ya Allah, ya Rabb. Iyalah masjid. Man bana baitan yubadullah fih banallahu baitan fil jannah. Saya jelema nu ngabangun suatu bangunan paranti ibadah ka Gusti Allah yakni masjid bakal diberi istana ku Gusti Allah di sorga. Oh, masjid walai lalagaan. Kuari mah Gusti Allah teh deuk ngajelaskeun tentang kakuduan saha nu kudu ngabangun masjid teh. Nu sakitu poharana eta ganjaran ngabangun masjid teh loba jelema anu ibadahna nu lain nu kurang bagus, tapi ketika nyana ngabangun masjid bisa salamet jaga di akhirat ku bangunan-bangunan nyana. Lantaran nu mantak nyalametkeun nyana salamet di akhirat bisa nyalametkeun batur. Kunyana dibangun eta masjid teh kemudian jelema arar ibadah kan di dinya teh ngarasa sejuk ngarasa tiis. Wasilah urang ngabangun masjid batur bisa sarolat ibadah ka Gusti Allah, malaikat kararumpul di dinya. Kapan ngararoblol be jelema teh arar ibadah di dieu na ngabangun saha ieu masjid cak malaikat teh ternyata na ngabangun pa anu beuh eta langsung malaikat tertuju ka jelema nu ngabangun. Mantak di akhirat teh dibantuan ku malaikat Gusti jelema ieu mah ieu nu ngabangun masjid ngawasilahan jelema anu arar ibadah ka Gusti Jelema bisa hararusu ibadah ka Gusti abdi saksina. Nah, panglangsungkeun ka sorga permintaan malaikat. Ya Allah, ya Rabb. Aya deui jelema batur mah ngabangun masjid teh udunan ku hayang-hayangna menang darajat jaga di akhirat. Aya meleg-meleg mah meureun ngabangun hiji ja kudu ratusan juta bahkan miliaran teu boga. Hayang milu we nempelkeun 1 juta 2 juta dikumpulkeun di panitia masjid. Ku panitia masjid pake meuli Fortuner. Allah kan haju kiai deh eta kiai. Jelema na kiai boleh bejakeun ku kiai. Di Tangerang ta lain lah, ulah loba omong. Ulah loba omong. Aya nu lain kiai mah leuwih jahat deh. Duit geus rumpul di kotak, duit geus rumpul di leungeun panitia dicokot ku nyana. Diinjem heula jagna nanti adek dipake usaha kotak eueuh. Nu itu eueuh. Tuh, dehem ditolol. Masya Allah. Ya pasti sih ada eta. Meureun di kanarakakeun eta ku Allah. Cilakakeun. Allah kan. Saha ieu nu kudu ngabangun masjid? Tah, ieu ayatna. Ma kana lil musyrikin an ya'muru masajid Allah. Teu pantes teu layak ka jelema anu berpredikat agamana musyrikin kudu ngabangun masjid-masjid Allah. Musyrikin mah teu layak ngabangun masjid, kafirin mah teu layak ngabangun masjid. Musyrikin anu syahidina ala anfusihim bil kufri, anu bener-bener nyaksian ka dirina bahwa nyana kufur dengan bahasa. Tidak baca dua kalimat syahadat dengan pagawean. Nyana mah asup ibadahna ka gereja jeung ka kelenteng jeung ka berbagai-bagai sarana ibadah lain masjid. Omongan anak geges lain omongan Islam, lain muslim, lain mukmin, pagawean ge kitu kene, tingkana kitu kene. Berarti anu benar-benar syahidina ala anfusihim bil kufri, nyaksikeun dirina bahwa dirina kufur, teu layak ngabangun masjid. Dina ngabanguna berarti aya unsur-unsur politis anu di ujungna bakal jadi kejahatan. Kristen layak ngabangun masjid, Muslim ulah menta dibangunkan ku Kristen, mukmin ulah menta dibangunkan ka Katolik, mukmin ulah menta dibangunkan ka Yahudi, mukmin ulah menta dibangunkan ka Konghucu, Buddha, dan lain-lain sebagai mukmin mukmin baik, kafir kafir urusan anak engke bakal bahaya. Allah geus ngajelaskeun maka lil musyrikin ayamuru masajid Allah. Teu layak sama sekali bagi jelema musyrik kudu ngaramekeun masjid Allah, ngabangun masjid Allah. Musyrik dan syahidina ala anfusihim bil kufri, benar-benar kufur. Nyana benar-benar Katolik, nyana benar-benar Kristen, nyana benar-benar Protestan, nyana benar-benar Hindu, Buddha, dan lain sebagainya. Teu meunang ngabangun masjid. Teu meunang. Ulah. Unsurna pasti engke bakal nyantok ka urang. Di perumahan-perumahan teh kuari mah lemah orang-orang mukmin teh. Kemudian memohon ke musyrikin-musyrikin, ke kafirin-kafirin, minta dipangbangunkeun masjid. Salah. Salah. Adapun pasum nama masalah tahu penyediaan yang masjid untuk ngabangun masjid mah tetep baik kudu urang sebagai mukmin. Adapun sarana pasumna oh masalah. Ya nanya diakeun tah mah tah jang masjid. Emang kudu. Tetapi untuk ngabangun tetep baik ulah diserahkeun ka musyrikin. Sebab daun hatena mah nyana tetep bae ka urang ngamusuhan. Ngamusuhan. Sarua bae nyana jeung partai anu ngarekrut supaya didukung partainya partai Katolik, partainya partai kafir. Ta eta haram ngadukung tah goblok jelema anu dukang dukung ka partai kos kitu. Asana di dunia kene ku galedeg tah jelema. Tarolol jasa di kamarana-maranakeun meureun akidah ngabangun masjid bae ge ulah. Sebab nuzul ayat ieu teh kieu nu sabenerna mana jamaatan min ruasai Quraisyin usiru yauma badarin. Ketika perang Badar pemimpin-pemimpin Quraisy teh tertawan ku mukminin. Di antara pemimpin Quraisy nu tertawan adalah paman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu ngaran Abbas. Can asup Islam saat eta. Allah karim. Abbas bin Abdul Muttalib. Ya Allah. Kangjeng Nabi boga bapak ramana ku anjeun namina Abdullah bin Abdul Muttalib. Boga adi ngaranna Abbas. Jadi Kangjeng Nabi paman ka Abbas. Tah eta teh can asup Islam. Ketika perang Badar, Abbas teh paman Kangjeng Nabi, perang jeung Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi alo berarti perang jeung mamang. Tertawaan mamang. Masya Allah. Akhirnya rombongan mukmin kan daratang ka tawanan-tawanan lantaran aya Sidina Abbas. Didinya nyeungserikeun para mukminin mukminin teh. Wahai paman Nabi, wahai Abbas anu mulya. Kunaon atuh maneh saat ieu masih keneh can nuturkeun Allah nu bener. Muhammad teh nabi, Muhammad teh rasul. Anjeun masih keneh mempertahankan kesyirikan. Teu boga kaisi. Batur geus ariban. Di mana di meni geus ngaduku. Wahyu geus terus-terusan datang. Ai mamang ku anjeun kos kieu. Nanaonan, ieu teh nanaonan. Col Sidna Ali. Sidna Ali leuwih keras deui cenah mah. Ya Ali bin Abi Thalib yubiqul Abbas. Hei, Abbas. Cek Sidna Ali. Ai sia kudu teu boga deg-degan amat sih. Deh, tuh, batur bagus arariman, sia mencan. Sidina Ali tas dietek meureun nya. Ih, sia si godon kikitu teuing atuh deuleu batur. Batur geus arariman, perang ge ka sorga isia nu paeh. Ih, parang sana. Atuh kunaon merangan Allah maneh mah Muhammad geus sia diperangan. Haju sia qati'at rahmi, pegat jeung dulur. Nanaonan ya nanaonan cek Sidina Ali. Diisin-isin Sidina Abbas. Cek Abbas malakum tadhkuruna masawiyana wa taktumuna mahasinan. Maneh kunaon sih neuleuh kula teh nu gorengna bae. Deuleu atuh nu bagusna. Lamun neuleuh nu gorengna bae pasti maneh nyarekanan ka kaula jeung ngisin-ngisin ka kaula. Deuleu atuh nu bagusna. Jelema mah kudu boga pertimbangan. Ulah melihat sebelah mata, nu gorengna bahas, nu bagusna bahas. Engke coba lobaan ka bagusan apa lobaan ka gorengan. Ulah waka osok haju nyararekanan ngisin-ngisin. Ih. Cek Sidina Ali emang naon bagusna maneh? Yeh, li Ali. Halakum hasinukum memang cek Sidina ai kitu. Ai kitu maneh henteu neuleuh kana kahadean. Pan kula ge boga kahadean. Aya kitu kahadean? Naam. Mana coba kahadeanan? Nahnu afdalu minkum nu'ammirul masjidal haram wa nahjubul ka'bah. Lamun dibandingkeun jeung aranjeun kabeh yeuh kaula leuwih mulia tibatan maraneh kabeh. Masjidil Haram saha anu ngabangun jeung saha anu ngurusan? Abbas yeuh. Ka'bahna saha anu ngurusan mandian jeung ngalambuan? Yeuh Abbas. Selalu kukula diurus jelema anu marungga haji anu ibadah saha anu merean caina? Yeuh Abbas. Ketika jelema-jelema kesulitan sekitar Mekah saha anu mere jalan? Yeuh Abbas. Deuleu atuh kahadean-kahadeanana. Ulah neuleuh teh ka gorenganna bae. Tapi ayana Masjidil Haram nu ngabangun kula, anu ngurusan kula. Baitullah sakitu hebatna nang kula ngurusan. Jelema nu terlantar ku kula diurusan, jelema kalaparan, jelema dahaga kula nu ngurusan. Tanyakeun coba di Mekah kumaha keberadaan Abbas, yeuh paman Muhammad. Caricing kabeh. Sidina Ali ge heueuh oge nya sakirana. Tapi ternyata horenganan ucapan Abbas kos kitu teh henteu sambarangan diperhatikeun ku Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh tadarru ka Gusti Allah teh lila turun ayat malaikat Jibril. Malaikat Jibril nurunkeun ayat maka lil musyrikina ya'muru masajid Allah. Teu layak Muhammad bejakeun ka para musyrikin untuk ngebangun masjid, khususnya Masjid Haram nu dibangun ku Abbas, umumnya seluruh masjid nu mantak dijamakeun masajid Allah ieu teh li ta'zim, sebab imam daripada seluruh masjid, jihad daripada seluruh masjid, seluruh masjid sadunia menghadap ke Masjidil Haram kabeh mantak dijamakeun masajid Allah ta'zim. Kompas ku urang di satu khususnya Masjidil Haram anu keur dipermasalahkeun ayeuna, umumnya seluruh masjid di dunia teu layak, teu bagus, teu wajar masjid dibangun ku musyrikin. Ulah. Masya Allah. Andai kata terjadi ngabangun Masjidil Haram model ku Sidina Abbas meme asup Islam, atawa masjid-masjid anu lain dibangun ku para musyrikin, ku para kafirin, kumaha engke di akhirat? Apakah aya ganjaran? Ulaika habitat a'maluhum. Musyrikin musyrikin anu ngabangun masjid, khususnya Abbas ngabangun Masjidil Haram, anu bener-bener menguasai tentang haram jeung Baitullah na umum nama tu kabehan di saantero negara dibangun kunyana, habitat a'maluhum, sia-sia amalna. Kunaon emang? Sebab kuncina ngamal kudu iman ka Allah. Li adami syarti, teu aya syarat amal, sebabnya na kufur. Hanya sebatas untuk dilihat bahwa nyana bagus, hanya sebatas berarti toleran anu luar biasa. Ternyata agama Kristen teh toleransinya tinggi, bisa ngabangun masjid. Ternyata orang Buddha teh hebat toleransina, aya kebersamaan jeung urang teh, urang na bae ieu anu lemah teh. Ujung-ujungnya kan urang ngomong kos karar itu tah, terutama bangsa di kalangan pemerintah-pemerintah. Kurang bagaimana dia bangun masjid, kurang bagaimana dia bangun masjid dan lain sebagainya. Ieu mah ngan sakadar hayang diararaku doang manehanana mah. Ujung-ujungna mah ka urang teh ngamusuhan kajen ku kumaha. Sakali ulah, ulah. Nyana dek nyumbang orang, tidak boleh. Nyana dek ngabangunkeun masjid teu hanai. Ulah, ulah. Urang nu tanggung jawab. Nyana ngabangun masjid teh meunang ganjaran, habitat a'maluhum teu. Sama sekali. Di akhiratna, di akhirat wa finnari hum khalidun. Di akhiratna abadal abidin, salilana we di neraka jahannam. Nyana ngabangun masjid, nyana nyumbang masjid, eueuh nanaonna, lantaran eueuh syarat amalna kafir. Kafir bahkan sekaligus ditimbang na gengke. Timbang mah timbang. Ngan kan bebelahanana ai urang makan ieu amal bagus katuhu, ieu amal goreng. Geus geus ditimbang ge. Salat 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 kata bagus. Puasa aya aya haji haji haji. Hah, bari ka gorenganana coba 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 main gaple aya deui, main remi aya deui, main judi aya deui. Aduh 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 aduh. Eh ka dieu ngagilek. Urang makan kos kitu, brus ka neraka. Ai kafir mah eueuh, ieu nu eueuhan ieu eueuh imanan, tinggal sabelah. Mantak nya nama dikolektif, dirut sekaligus. Dirut saumat saumat atau saprovinsi saprovinsi geus dah. Saprovinsi ya Banten, mana Kristen? Dirut set brusu. Brusu. Eueuhan ieu nu ieu. Ai urang mah kan aya tuh teh, urang urangna di tengah di dieu. Set timbang. Ngaji tak masyaallah mantap. Salat teu husu teu husu gayaan lah tep. Iya keri. Puasa sanajan pindah dahar ge lumayan. Ya karim haji sanajan motoan we ge ditu aya lah. Ya karim ya karim. Ah, belah dia ya. Dagang karung oplos. Nyana geus deulekeun bae. Wah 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 wah. Bahaya ya bahaya. Ya karim. Aduh aduh, aduh. Pulang ngaji ngabonceng jahe. Masya Allah, geus kieu ye geus kieu jalan molotot bae. Macan anggeus ye. Wah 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 wah. Ya karim ya Allah ya Rabbi ya Allah. Utang ka tetangga teu dibayar ku nya. Ah. Geus leutik hate nya nasib. Miring ka dieu. Nah, ini diberitakan kan ku malaikat. Nama Haji Supendi ternyata lebih banyak jahatnya dibandingkan dengan bagusnya. Keputusan malaikat Zabaniyah harus dirantai dan diseren. Waduh. Nyana ge dadah. Aduh, Masya Allah karim. Nah, eta urang mah kos kitu. Kafir bener. Ulaika habitat a'maluhum wa fin narihum khalidun. Kesimpulan nama musyrikin matulah ngabangun masjid teu layak teu bagus teu seyogia bagi kafirin-kafirin musyrikin anu bebeneran nyana dina kamusyrikanana syahidina ala anfusihim bil kufri anu bener-bener ja omonganana ge omongan kafir, pagaweanna ge pagawean kafir, tingkahna ge tingkah kafir, teu layak cek Gusti Allah ngabangun masjid eueuh hartina. Sebab ngabangun masjid lain sekadar wujud masjidna, aya derajat-derajat tersendiri nu mantak teu meunang bagi musyrikin jeung kafirin non muslim ngabangun masjid. Titik. Nu kudu ngabangun masjid main nama ya'muru masajid Allah teu aya liana nu kudu ngaramekeun masjid ialah jelema anu man amana billahi nu iman ka Allah, dua wal yaumil akhir nu iman ka poe akhir, tilu wa aqama shalah anu sok ngalaksanakeun salat, opat wa ataz zakah anu sok ngalaksanakeun ngaluarkeun zakat, lima walam yakhsha illallah nu teu boga karempan jeung kasieun kecuali ka Gusti Allah Subhanahu. Urang tah nu ngabangun masjid. Bahasa lagi innama ya'muru wa adawatul qasi illa innama atau la taqdimun. Ieu bahasa make mun geus make innama berarti pasti. Qasar. Qasar. Jadi gak bangun masjid mah ulah diserahkeun ka kafirin, ka musyrikin, ka non muslim. Saha nu kudu ngabangun masjid layakna jelema nu kasipatan ku lima. Hiji man amana billah nu iman ka Allah. Nitah nyieun masjid Allah, urangna iman ka Allah, haju ngabangun masjid, mantap. Nyambung berarti. Ketika kafir ngabangun masjid, teu iman ka Allah, sedangkan paranti ibadah ka Allah, atau teu nyambung berarti aya unsur lain. Anu urang bakal eleh. Nomor kedua wal yaumil akhir. Sebab dampak ieu masjid bakal nak engke kapanggih di akhirat. Iman urang ka yaumil akhir. Ngabangun urang masjid nyambung atuh. Engke di akhirat masjid bakal dijieunkeun perahu kapal yang nyalametkeun umat-umat anu cilaka. Ih. Tilu wa aqama shalah emang paranti salat masjid mah. Jang naon atuh dibangun ge ai haju leleuweungan mah teu dipake salat. Jang salat. Urang ngabangun masjid kemudian daratang jelema ka masjid, ya Allah ya Rabbi bangga urang. Masya Allah karim. Kunaon banggana? Aya keramik kurangan di dinya. Masya Allah aing pernah 10 meter ngahutang ka material can dibayar gua ge. Tah eta aya satu kebanggaan. Aqama shalah. Obat wa ataz zakat. Lantaran biasa nak baheula zakat teh ditampung di masjid. Kemudian fakir miskin daratang. Sebar-sebarkeunana kan di masjid. Fungsina jang syiar agama ataz zakah mata dibuat dina Al-Qur'an. Jeung walam yakhsha illallah. Teu boga kasieun jeung karempan kecuali ka Allah. Lillahi ta'ala. Ulah aya unsur-unsur selain daripada Allah. Urang makan loba kasieun. Sia bangun akunan ngageter bae aya atasan aing teu bagus. Sia kunaon eta ngabangun. Waduh dititah ku komandan aing teu bagus. Hiji bae boga kasieun mah. Allah, sebab urang diciptakeun ku Gusti Allah, diurus ku Gusti Allah, bakal balik ka Gusti Allah. Allah nitah beramal. Ieu amal naon ieu panitah Allah, mungkin urang bakal ngahareup ka nu nitahna. Sieun aing mah. Lantaran amanah ye, sia dibere amanah ta ilmu dipake naon sia ta ilmu, sia dibere amanah ta umur dipake naon ta sia umur, sia dibere amanah ta dunia dipake naon ta dunia. Emang urang moal dihitung, dihitung. Sabaraha tahun aing mere umur ka sia, salila sia pemuda datang ka paeh teh sabaraha tahun digunakeun naon ku sia umur sia. Tah eta tah nu bakal urang bakal ditanya. Aing mere dunia ka sia, dunia sia teh nu aing, tapi dititipkeun ka sia dipake naon ku sia. Ayo. Aya tulisan-tulisan anak ita tanu pake kasieun. Ayo dibere ilmu sia ku aing. Hah? Kurang kumaha aing mere ilmu ka sia digunakeun pake naon salila hirup ilmu sia teh. Amanah eta teh ti aing teh disampaikeun jeung unsur penyampaian kumaha. Ayo coba. Masya Allah lamun urang ke ditanya ke di hareupeun Allah kumaha. Walam yakhsha illallah. Eueuh kasihan kecuali Allah. Hiji bae. Di dunia paling ditembak, di dunia paling ge di itu penjara, di dunia beres, tapi di akhirat selamat. Imam Hanafi mah diseret, kita nyaritakeun, ngomongkeun bahwa Al-Qur'an jadid, bisa Al-Qur'an kedip. Seret manehanana. Saya seret sidang deui. Sidang tanya, kumaha ieu jadid apa hadis? Qadim apa jadid? Gadib. Sakitu geus di kieu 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 penjara. Kajeun cek Imam Hanafi. Masya Allah. Justru di jero penjara Imam Hanafi ngarasakeun kalazatan ketemu jeung Allah Subhanahu wa taala. Eta mah hanya sabar. Di jero penjara terasingnya jeung makhluk-makhluk. Beuh nikmat poregadan di penjara teh. Bisa wusul ilallah. Bisa ningali ka Allah ku mata hate. Ya Karim Allah. Nah, mantak ieu masjid nu ngabangunna urang sebagai mukmin. Sakumaha tadi keistimewaan masjid anu luar biasa. Ah, lamun jelema boga dunia kemudian haju siap ngabangun masjid terutama di pinggir jalan. Di pinggir jalan. Jelema ngabangun masjid di pinggir jalan, kemudian jelema lewat pas waktu salat, terus nyana salat di dinya eta mah geus teu kudu caritakeun buanjaran anu buandaran anu wah eta mah carita. Nyadiakeun sarana salat di pinggir jalan saha anu liwat butuh salat geus. Wah wah jasa. Ya Allah ya Rabb. Wah jasa. Tuh. Gaya jelema peting-peting jam 12 kahujanan. Aju manehanana teh imah nu sugih aju nyana hayang ngendong keketrok ka imah nu sugih ketrok ketrok ketrok. Siapa nu sugih? Saya. Ada apa ini saya kehujanan? Oh iya. Saha sia? Kula. Terus bae bari dibuka lawang. Saha sih sebenarnya hayang dihormat jana. Kula minantu Allah. Bih poharamat. Setengah kiai jelema gitu tah. Setengah kiai. Saha sia? Kula minantu Allah. Maksudna mah hayang dihormat abeh datang ke jero teh dibere kamar nu bagus, kasur nu bagus, minimal atuh bere dahar heula kan minantu Allah ngaranna ge atuh. Oh pohara. Oh sia minantu Allah. Ah, tungguan. Tungguan mukakeun lawang, dicekel we leungeun. Ayo tadi terima Allah sia. Pan dibawa ka mana? Eh sia minantu Allah. Dibawa ka masjid, tak asupkeun dikunci, tah imah Allah tah sia. Nu sugihna sableng meureun teh mah nya. Sial tah nu sugih. Tinggal eta we setengah kiai di masjid atuh kieu mah aing teu kudu ka nyana cek jana teh. Aing bisa asup sorangan. Yo tungtung tiris bae di masjid pan nyana. Hujan gede pan nya tiris pan salah ngomong aing. Dek sok-sokan tadi mah abeh pajar wali meureun gitu. sagala minantu Allah atuh dibere ka imah Allah tungtungna mah atuh isuk-isuk nyeri beuteung we pan kabagi jeung nu sugih teh hakan tah minantu Allah teh sia ai ka aing ulah sok sambarangan. Tah jadi urang ulah sok sambarangan ngomong. Masya Allah kari ta eta masjid kumaha tah jelema nu ngabangun masjid. Fasa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Maka berharap jelema nu kasipatan ku lima sifat tadi teh hiji man amana billah dua wal yaumil akhir tilu aqama shalah opat atas zakat lima walam yakhsha illallah eta mau ayakunu minal muhtadin. Jelema eta anu menang pituduh ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun urang mampu ngabangun masjid ku sorangan luar biasa, teu mampu atuh ku duaan, teu mampu urang ku limaan, teu mampu mah atuh urang babarengan bae jeung masyarakat. Ieu urang babarengan ngabangun masjid ulah sok diserah-serahkeun ka kafirin, ka musyrikin, ka non muslim. Bahkan lamun aya nu nyumbang cek fikih mah teu nanaon nu nyumbang ti kafir teh, tetapi cek ahli tasawuf teu kudu gagah muslim lantaran dititahku Allah moal misrek nu nitahna ge Gusti Allah asal urangna nu bener. Allah maha kaya maha segala-gala. Engke ge loba anu urang aneh lamun urang nuturkeun perintah Allah loba nu aneh, loba nu aneh ge bakal lamun urang teu nuturkeun perintah Allah kara bangsa cupet. Allah nu nitah tuh yen masjid dititah ku Gusti Allah. Ayo geus huhuluan ku urang lamun urang jadi tokoh masyarakat bangun urang ulah sok hayang, ulah sok hayang, ulah sok ieu duit kumpul dipake heula usaha. Tah eta nu kos itu teh. Sababaraha panitia masjid anu haju maot panitia masjidna ternyata anak nadararatang ka imah aya tulisanana ieu abah teh jadi panitia masjid ieu ieu duit masjid didahar ku nyana cenah kiai teu nyaho ka mana ngaleosna jumlahna aya 150 sekian juta. Kumaha cenah teh ganti. Waduh cenah kiai ganti duit ti mana aya keneh sawarna tah aya jual jual ganti karunya nyana di jero mas di jero kuburan. Ya Allah ede jelema nu ngahutang ti panitia masjid ai panitiana mah tuh henteu ngan dihutang ku babaturanana dipake usaha aju teu dibayar teh kumaha cenah kiai teh kumaha bayar gitu kiai mah cenah ngeunah bae bayar atuh kami jang mayar terserah sia ieu cenah kumaha ulah kumaha kumaha atuh kitu bahaya guys. Dibayar atuh eta duit masjid. Masya Allah, si gade. Si gade. Ih, loba jasa kasus-kasus masjid. Aya deui ustaz anu teu daekeun diganti manitiaan masjid. Pokona salila aing hirup masjid mah ieu mah dikontrak ku aing bae. Di urusan mah teu henteu ieu, duit mah ngalir bae di masyarakat, diberitakeun teu naon teu, ulah loba omong. Pokona mah sia mah hayu bae, deuk jariah mah jariah bae. Geus kumaha aing bae, gorenganan dileg-legan. Boh, alabatan orai karung. Eta aya di nu kos kitu eta. Carita masjid mah aya eta nu kos kitu. Bari ge ngaji jelema. Wah, cenah kiai cok nyaho bae kadelek aing. Ulah hudang, ulah, tenang. Nyaho ku batur tuh sia. Masjid ya Allah. Geus puguh teh mah anu maca khotbah yang dibayar mah teh mah tololna ge tololna deui ti tolol teh masih 5 kilo ka ditu. Cenah kiai, kiai tinggal kiai, bonya khutbah mapan salat Jumat teh mah tuh kok hayang dibayar. Kecuali adzan, adzan mah masalah teh hayang dibayar ge. Tapi iya khutbah mah tuh ulah. Masya Allah kari. Da cerita mah Ki Uci mah teu nyahoan coretna. Bawa ka dieu ku sia kitabna nu mana? Ayo coba khotib kudu dibayar. Ayo coba ka dieu. Soekeun sungut sia polisi. Heran aing mah. Engke mah nyana mah salat salat lohor ge hayang dibayar. Asar magrib pangmayarkeun aing. Geus mending asupkeun, kunclungkeun ka sumur pareum mabak cor. Aing heran di akhir zaman salat teh kudu engke mah puasa ge hayang dibayar sia. Ambo-ambo parangsana. Fasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Iyalah jelema-jelema anu ngabangun masjid nu kasipatan ku lima iman ka Allah, iman ka yaumil akhir, ngalaksanakeun salat, ngaluarkeun zakat, teu boga kasieun kecuali ka Allah. Na iyalah yakunu minal muhtadin, nyana anu menang pituduh ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan eta tah ayat tungtungan walam yakhsha illallah, ulah boga kasieun kecuali ka Allah. Jadi nu di deuleu ngabangun masjid, majlis, mushola, pondok pesantren hiji be Allah. Ulah aya unsur-unsur nu lain. Karak ya Allah ya. Jadi kesurang jelas atuh guari mah instruksi ti Gusti Allah tinu bogana tinu khaliqul makhluk siga ngeunaheun urang dibangunkeun masjid ku musyrikin horenganan asal, siga ngeunaheun urang tararis dibangunkeun ku kafirin horeng salah. Teh nu kos itu teh horenganan boro-boro ngabangun, musyrik mah asup ka masjid ge haram hukumna. Asup ka masjid haram hukumna, kafir asup ka masjid haram hukumna, non muslim asup ka masjid haram hukumna. Masya Allah tuh ngomong ngabangun. Lamun aya DKM kuarinde kedatangan tamu, kemudian tamu teh kafir, haju negayakeun acara di masjid, haram kafir asup ka masjid. Kuaril Kapolda Banten teh kapan Kristen, sedangkan di urang teh loba acara-acara. Nah ieu Kapoldana asup ka masjid, haram asup ka masjid dah. Haram. Dikecualikan aya kepentingan-kepentingan negara. Asal geus kecuali bae kan eta mah toleransi urusanana. Aslina mah kan haram. Aslina mah haram. Kecuali aya kebutuhan-kebutuhan urusan politik kebenarannya bergelut di kewilayahanana anu memang kumpulnya di masjid dikecualikan, oh, masalah sebatas nyaritakeun kepentingan negara, di luar eta tetep haram. Bahkan lamun urang ngabangun masjid kemudian aya tukang bas, tukang bas teh non muslim, haram masjid dibangun ku tukang bas nu lain muslim. Dengekeun ku ceuli sia. Cuma ngaji bebeneran ya ceulina buka. Bangun pareureum bae mah heran. Henteu cenah kiai lah sia kaseubuhan teh nguduk ajan kumaha ge. Ih, sia jadi minantu Allah kabeh. Ngari beuteung sia ge. Oh. Sagali deui musyrikin kafirin manon muslim boro-boro ngabangunkeun masjid. Asup ka masjid ge haram. Lamun DKM ngamenangkeun asup ka masjid ka kafirin tungguan gara modar ge di akhirat dikerebekkeun di neraka. Kecuali aya kepentingan-kepentingan anu patali jeung nagara, nyana kebenaran keur bergelut di nagara, contoh model Kapolda Banten. Kemudian nyana asup ka masjid lantaran aya hiji nu rek disampaikeun. Nah, eta mah utang hitung setelah nyampaikeun nyana geus teu meunang diuk di masjid, kudu di luar. Wani henteu sia ka Kapolda kos kitu. Ayo coba. Bapak Kapolda yang akan menyampaikan tentang urusan situasi dan kondisi keamanan di Banten. Dengan demikian dipersilakan untuk memberikan mau itu atau nasihat-nasihatnya yang bertalian dengan keamanan Banten. Dan setelah itu Bapak Kapolda harus duduk di luar masjid. Ayo sia ditembak sia. Ya, teu meunang tah. Teu meunang diuk di jero masjid, haram. Ini kumaha tuh? Sebabnya nama kan eueuh kecintaan ke masjid, berbeda. Jadi berarti manehanana mah kan lalagaan di jero masjid. Sementara urang mah kan ngagungkeun ke masjid. Aya aturan-aturan tersendiri kan di masjid teh. Nyana mah kan teu boga lantaran lain imah nyana. Teu nyambung antara nyana jeung masjid sebab kafir ka Allah anti, ka Kangjeng Nabi Muhammad anti. Sedangkan ieu mah wudi alil ibadah masjid mah. Tah, kemudian orang ningnang boga kapolda. Tah. Ya. Matak si ada tah masjid asup ka masjid haram dikecualikan aya kepentingan. Urang ngabangun masjid ya, ngabangun masjid. Ngabangun masjid nu ngabanguna tukang basta non muslim haram. Kudu muslim bae. Emang eueuh deui kitu muslim anu bisaeun. Cenah bararengkok bae kajeun bengkok saeutik mah. Iya, kudu muslim bae. Nyaritakeun tentang ayamuru masajid Allah. Innama ya'muru masajid Allah. Takmir berarti kan ngabangun masjid. Ngabangun masjid teh aya dua, hiji ngabangun hissiyah, nomor kedua ngabangun maknawiyah. Ngabangun hissiyah mah ngabangun secara finansial, secara bukti, secara ngabangun fisik, eta ngaranna hissiyah, ngabangun masjid atawa islah renovasi masjid. Patali jeung pembangunan-pembangunan masjid ngaranna hissiyah asup ka dieu. Innama ya'muru masajid Allah, patali jeung fisik masjid. Mulai dibangun pondasi sampai selesai atau renovasi atau tazyin memperbaiki mapayasan masjid sarua eta ge termasuk hissiyah. Kaca-kacana ku urang diganti eta hissiyah ngaranna. Oh iya iya, disbangna geus teu layak diganti ku urang. Oh iya, lawangna ta eta atau iya dipoles deui ku urang teh hissiyah. Mulai tina ngabangun atau renovasi atau memperbaiki, mulas-mulas dan lain sebagainya. Nah, iya ngaranna hissiyah, takmirul hissiyah asup ka dieu innama ya'muru masajid Allah. Aya anu ngabangun masjid takmirul maknawiyah, ngeusianana datang urang kadinya pakai salat, kurang pakai itikaf, eta ge ngabangun masjid keneh. Jang naon hartina masjid atuh mun nu ngeusian? Jang naon datang urang ke masjid, urang itikaf di masjid, takmirul masjid ngaranna, ngaramekeun masjid. Tadi mah ngaramekeun masjid segi bangunan, kuari mah ngabangun masjid segi ibadah maknawiyah. Yo, urang ngajakan ke masyarakat, yuk urang ramekeun ieu masjid, yuk urang pakai marhaba malam Jumat, urang pakai ngaji nu patali jeung ibadah, yuk urang agungkeun ka Kangjeng Nabi pakai maulidan, urang nyaho salat, nyaho puasa, nyaho zakat, nyaho ngabangun masjid di Kangjeng Nabi. Yuk urang maulidan atuh, ulah cara Muhammadiyah. Muhammadiyah mah kunaon sih, nyaho salat di Kangjeng Nabi, tapi ketika ndek diramekeun Kangjeng Nabi ulah. Nanaonan urang nyaho Allah ti Kangjeng Nabi, wajarlah urang agungkeun ye Kangjeng Nabi. Yuk jarokot apem siring hiji, siring hiji, siring hiji, ayo guys, pokoknya mah dat ditampung ku panitia, dibawa ke imah panitia. Masya Allah, tamirul masjid. Saha nu layak jadi imam, saha nu layak jadi muazin, takmirul masjid supaya ngeunaheun setiap jelema nu datang ka dinya terasa ibadah teh. Sok, hayu urang ayeuna mah ramekeun ieu masjid teh. Sanggeus tadi bangun, ngabangun ngaranna takmirul hissiyah, kudu muslim, teu meunang kafir. Nah, takmirul maknawiyah kudu ahli ibadah. Nu layak dihareupna saha ieu imam, nu layak belah dieun imam saha. Sebab naon? Besi imam hitut. Imam salat maghrib, Allahu Akbar, menang sarokat tut sak imam teruskeun ulah tuh masih apa. Namun teruskeun aduh doraka sia, nipu batur. Ieu sia teu boga wudu, batur boga. Geus salah teh, geus salah. Eueuh imaman kan. Nah, ieu nu di sisieun urang teh kan lamun nu bodoh. Weh, kumaha ieu? Coba lamun dirutukan mah model Haji Pendi kabeh, pan bingung nyana. Mana yang salat masing-masing. Waduh instruksinya nah. Oh, batal panjenengan itu. Tapi kan lamun sigrep Pak anu di tukang ustad atau kiai. Tut itu maju ka ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Nyahoan kan di tukang. Weh, ganti suara. Langsung berangkat. Menang 2 rakaat, menang kedua. Hitut deui nya. Kan ieu kudu tah ieu nu katilu. Jadi berarti 1 kali salat maghrib 3 imam. Itu masalah. Tah pala linter makan ngeunaheun. Coba lamun nu bodoh. Masya Allah kari. Culak kieu Noel. Kumaha ieu? Tah ieu mah kula mah deuk kabejaan nu kudu cicing tukangeun imam nu ngarti kitu maksudna. Lain deuk nanaon abeh beusi selip imam. Nah ieu langsung sep kan kadinya. Masya Allah karim. Ulah sambarangan termasuk khutbah. Khutbah teh kan salat. Ketika teu akul syarat rukuna pan aya syarat tetep khutbah mah sebab tah mah gak ganti salat. Iya hamdalah, salawat, Quran, wasiat, doa eta kan kudu tah mah teu meunang henteu. Ketika teu akur ye je pan ieu doaan atau salatan, nah, turunkeun naik saurang. Ih, cek ku aing diturunkeun ulah loba omong. Ngomong, orang langsung alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tadi kula ningali ka empang, ningali lauk, teh seorang lauk betok kok. Masya Allah karim. Ya Allah ya Rob, cek masyarakat jadi kos kieu ya. Alhamdulillah, ulah tadi ka empang ningali liang seorang liang kasiro. Wah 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 ya, teu beres ieu. Tah eta nu ditukangin imamna ulah sambarangan. Guys, aping si imam besi kasalahan, besi batal, set langsung plek ngeunah. Mantak haram Madinah Mekah seperti eta. Teu karasa ku urang pernah kamari kula keur umroh kamari, kemarin umroh kamari imam batal, imamna batal, langsung keluar ganti. Kan ngeunah. Ulah sok kaju di arah rantep kos kitu. Ketungtung nama lain mah batal ge kajian karunya muatan dek terus bayar. Goblok beneran. Jadi bayar pan jadi imamna. Emangna angkot. Iya. Geus aya Tamirul Hisya ngaranna segi pembangunan anak baik ti mimiti pondasi sampai selesai atau renovasi atau tazin atau mapayasan supaya bagus. Nah iya asup kana innama ya'muru masajid Allah tetap kudu man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama shalah wa tazakka wa lam ya'sa illallah. Nomor kedua tamirul masjid min jihatil ma'nawi disebut tamirul ma'nawiyah ngeusianana jamoal ieu Kristen mangeusian masjid, Katolik, Protestan, jamoal Yahudi jeung sajabana pasti nu ngeusian masjid mah tamirul ma'nawiyah. Tetep bae kudu man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Nah, asup ka ayat innama ya'muru masajidallah, ramekeun masjid diperintah ku Gusti Allah dina segi pembangunanana ngabogaan nilai tersendiri ke di akhirat lain lalawar mangpang meungpeung kurang hirup di dunia boga dunia muyah mayeh nu isuk pageto bakal ditinggalkeun ku urang hanya jadi rebutan ahli waris maning ku ari pake ngabangun masjid kebutuhan-kebutuhan di lembur nu ngabangun masjid bangun ku urang. Hah, mumpung urang keur boga terutama di pinggir jalan jang nu lewat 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 eta mah ganjaranna geus pohara gedena ge lain lalagan gedena pohara jasa. Aya tekna dina sahabat nyaritakeun ka Kangjeng, wah ya Rasulullah, wa hadza fi tariq. Naam, hadza fi tariq. Berbeda cek Kangjeng Nabi yen ngabangun masjid di jalan jelema teu nyuha teu nyaho neuleuh jam waktu salat salat di dinya der deui ya Allah teu karasa eta amal ngalir ka nu ngabangunna. Tuh nya ngaramekeun masjid urang mantak kula mah sok sedih teh kieu. Artina di Indonesia sakieu geus pohara jasa digodaan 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 tapi lamun urang pas salat di rest area pinuh bae eta pinuh. Di Jakarta bae di Jakarta di toko daun kelapa Mangga Dua kula keur meuli kaca tak ka ditu pas salat lohor wah man je cek kula teman pelayanan nu dihandap teh ya. Anu susu nu gede teh gitu dah. Ya Allah, Nyana make eta susuna di kaluar-luarkeun bajuna. Salat pake mukena. Beres pake mukena, make rok mini deui. Mah budak bajung ngasana ye. Tapi eueuh masalah geus. Eta hebat. Maksudna hebat. Jah heueuh berarti eta kan teman-teman jana mah keur ngalayanan doang kan beureun di titahna kos kitu. Atena mah kan berarti ka masjid. Mai antri salat, ya Allah ya Rabbi. Nah ieu di Indonesia mah hese diulah-ulah salat, salat bae. Di pabrik ge demo hayang nyieun masjid. Encek bingung encek. Hanya tolol lu. Lu sulakelnya sini kenapa bikin masjid hanya? Si encek goblok. Hanya gua di demo. Tapi di Indonesia bagus kos kitu bae. Mah aya di Polres aya masjid atau ayeuna guru di DPR di negara aya masjid sing rerentul di urang mah. Sakitu ge geus alhamdulillahirabbil alamin. Par di rest area waktu salat macet tetep bae antri. Ya Allah ya Rabbi.